tingalikeun Kang Ibing Kiai hiji-hijina anu ceramahna deukeut tangkal cau. Aing mah nepi ka bingung. Aya kiai ceramah deukeut tangkal cau. Aduh, Gusti aing asa jadi cocodot. Ye. Tah. Urang mieling Maulid Nabi teh ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Laras tebu. Geus we lah antong jauh-jauh Kang Ibing mangan hiji we. Salah satu jejak langkah Rasulullah yang harus kita ikuti teu meunang dilesotkeun hiji we nu utama mah aqimu sholah adegeun salat. Urang mieling Rajaban tiap tahun, Muludan tiap tahun ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Rasulullah itu dalam keadaan sakit masih ke masjid untuk sholat. Ari urang nu mielingna bari jeung tara sholat, Anda telah menjadi seorang pembohong yang besar. Innama yaftaril kadzibal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Sanyana maranehna tukang bohong ini sama dengan tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka itulah orang-orang pendusta. Salat. Kang Ibing malah menceramah tablik akbar jiga kieu terus terang we sok bunga pacampur jeung hariwang. Ari bungahna ieu ninggalin hadir meuni pinuh. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, pira kadar ge ceramah si Ibing penuh siga kieu bunga. Ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Tapi sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang nama lain naon sok sieun lamun aya ceramah si Ibing penuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungku. Di Bandung mah nu kitu teh loba keneh Pak. Di Bandung mah ai di dieu mah sarua meureun da teu terang. Tapi sim kuring yakin di daerah dieu mah moal beda. Bu Pak jiga heureuy tapi nyaan hati-hati ieu ciri-cirina zaman edan. Teu percaya zaman edan saksian ku sararea. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat penuh kudu tinggal loler. Ari masjid kosong garelo ieu jelema anu hayang beunghar, hayang kapilih jabatan, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek meuni sila. Emah abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing di kebon awi monyet. Ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain sabalikna karunya ka emahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik gersok tingali. Beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh. Ai mere ka emah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk emah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Eueuh ka karunya sia teh ka emah teh. Ari digeureuh-geureuh ngambek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun maka Allah keneh. Ieu mah hanya sakadar perantara. Nah make perantara juga jual beli tanah. Kapan geuning urang ge Kang Ibing? Lamun rek menghadap hiji jelema penting, orang gede, pejabat, tara bisa langsung. Kudu ka satpam penjaga, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heueuh da eta mah jelema. Aduh aing mah. Ye Bu Pak adik-adik ceuk ajaran Islam jelema mah KBG sarua. Inna akramakum indallahi atqakum, yang dinilai amal perbuatan iman dan takwanya. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda. Panjelema mah sarua teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak sarua. Tapi dina kahirupan sapopoe sok dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana jelema? Apan ku jelema dibedakeunana gresok. Tukang macul jeung direktur moal bisa diuk ngareneng di kantor, moal nepi ka buluan belut ge beda we anger. Ustad jeung koboy dangdut dina onangan tara bareng beda Pak.
di beda-beda, apaan di dia ge beda, nu di payun memakai kue, nu di ditu mah moal, sia nepi ka subuh ge. Tanu keprok teh hayangeun itu. Heukeun bae ieu mah ada contoh. Aya teh diomongkeun da kadeuleu. Malah ku beda-bedana jelema mah. Ku beda-bedana jelema mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung pae. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah mangga tingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngarobrol we mawa kendi da paeh eta mah. Untung di urang macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas 1 Bapak dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kabina-bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gabeleg marancung ceker. Marake sapatu kelenci. Ya. Geus keun bae ka mana we ceramah mah. Penting marame we. Ada teh maka seri mau bubar bangsa aing mah. Tah. Ieu bade naon Bapak atuh? Kukulintingan we lieur aing ieu. Ni asap paciweuh. Budak cicing kolot mui. Tah. Sok rek motret mengguru. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi ya, lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebat masjid. Didinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboy dangdut ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang ti heula sok disap hareup. Doktoranes kapanerian wayahna di tukang. Can ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD kapalengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam. Imam ruku, imam sujud. Sadayana kompak di hadapan Kholik Sang Pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktoranes KB. Urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD. Doktoranes moal miluan atuh bisa. Ya jika seurit tapi nyaan lamun geus kitu kunaon arandika kudu make perantara. He Bapak Ustad, he koboy, pejabat, tukang macul, tukang beca, aya pamenta langsung ud'uni astajib lakum. Gera marenta ka kami pasti ngabulkeun. Itu janji Allah. Carana lain gular-goler di makam-makam nu teu paruguh wa mayu'minu aksaruhum billahi illa wahum musyrikun. Jeung teu ariman sebagian daripada mereka kecuali imannya pecampur jeung musyrik. Sedengkeun inasirka lazulmun azim, musyrik teh dolim nu gede, dosa nu gede. Sakumaha dosa dihampura kecuali satu, menyekutukan Allah, musyrik. Naudzubillahi min dzalik. Lain kikituan lamun aya pamenta mah apan aya ceuk ajaran Islam wasta'inu bisobri wasolah, penta ku sabar jeung salat eta nu bener mah. Sok udang tengah peuting tahajud, beres tahajud pok ngadoa henteu bisa ku bahasa Arab, bahasa Sunda we da Allah mangartoseun. Hayang naon? Hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang jabatan, hayang tereh jodoh, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si Ibing mamentaana ge rada era, Pak. Rek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Gresok inget-inget eta bari diuk. Warjukni eta bari diuk. Warjukni. Gajung tanyakeun ka ajengan teteh menta rejeki. Warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti beres salat urang paciweuh. Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Da maneh mah ka mana wae salat teh.
salat. Keung ayeuna mah kade urang sok poho bisi mah bisi. Baheula mah geuning taun-taun baheula lamun kampanye we kampanye. Wah, ti isuk nepi ka sore hidup. Ai salat lohor henteu, asar henteu ai sia. Balik magrib teh lapar, salat henteu. Salat. Keur nu teu acan salat. Tapi sing kuring yakin anu hadi di dieu mah kabeh ge sok salat meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji anu encan. Ye lainna naon? Masalakakum fisaqor qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna, naon sababna asup neraka? Maranehna ngajawab, baheula kami henteu salat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Nu teu salat catet neraka jahanam bagianana. Kajeun manggil kiai terkenal di luar negeri, ceramah 2 poe sakali, percuma teu salat manaraka jung tanyakeun. Kade salat. Arek kumaha urang tingkatkeun iman takwa. Iman takwa itu salat rek kumaha takwa na atuh. Salat. Duh, Bu, Pak. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap makhluk akan merasai sakit dan mati. Aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum bi burujim musyayyada. Maut bakal datang mapageun sanajan andika nyumput dina benteng perkasa. Oh. Reueuh gawe pisan ieu mah. Nu ngaganggu teh lain bebenyit kolot. Cing kumaha lamun urang ayeuna seserian, ayeuna urang bunga, umpamana ayeuna bunga. Wah, bunga seserian, engke subuh kita dipanggil pulang menghadap hadirat Allah, siksa nu terang. Eueuh nu nyaho. Kumaha lamun ke subuh dipanggil pulang menghadap hadirat Allah. Bayangkeun kumaha lamun can salat. Wah, ngeri, Pak. Dina hiji riwayat disebutkeun, lamun dina hiji poe kaliwat salat asar, sagala amal perbuatan poe eta leungit kabeh pahalana. Terhapus. Urang tadi isuk-isuk nulung nu butuh, nalang nu susah, nyumang masjid, nyumang madrasah, kaliwat salat asar, beak tapahala sapoe eta. Atuh kumaha urang? Cing naon pibakeuleun balik? Tayeu nu ngeri. Cuman satu, rahmat dan pengampunan dari Allah. Rasulullah nu dijamin lebet sorga sadinten sawengi 70 kali bertobat. Ari urang sok pikiran. Naon pibakeuleun balik? Pugu ari ningali di syariat mah, wah ieu Bapak Ustad sorban ngagober pasti ka sorga karek kahayang. Tayu koboy gondrong yeuh pinu ku tato ka neraka karek sangkaan. Kajeun ting sorban ngagober ria seutik neraka nu ngadaguan. Koboy gondrong pinu ku tato bertobat, Allah Maha Pengampun, surga bagiannya. Makana cek simpuring ngan hiji salat itu ya lamun urang tara salat pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat lah, di dunia ge geus karasa. Baheula basa simkuring pertama kali pisan reka Mekah, punten abdi bodor tapi haji jeung mineng ka hajina. Pertama kali pisan reka Mekah ku kolot di bejaan kade jalu. Simkuring disebut jalu. Ari jalu teh hanapun bujal aya hulu. Heuh kapan diganong? Dipungu hanapun bujal aya hulu nu ngaganong gitu. Tong ka mana wae atuh. Kade jalu. Sagala amal perbuatan maneh di dieu, di lemur, di tanah suci masuk ditemrak-temrakeun pembalasanana. Mimitina mah terus terang we di bejaan kitu teh Bu, jeung sirikeun hate mah. Asup celik kenca omongan kolot teh bijil celik katuhu, tapi sabarakali simkuring ka tanah suci, sabarakali ngalaman nempo kejadian aneh nu teu asup akal. 100% saya percaya teu bisa dia ngapeureui. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, masyaallah. Saya loba ngalaman kejadian aneh, Pak. Saya pernah ningali di Mekah aya jamaah haji anggota kloter simkuring malah. Di Mekah unggal manehna mandi caina ngadadak eureun saat. Tapi lamun batur anu mandi ngagolontor. Asa si eta mani keur disabun ge ret eureun. Malah gegedor. Cing Kang Ibing, panguruskeun ieu kumaha carana saya unggal mani cai saat. Henteu loba omong dipanggil bade harewosan. Cing inget-inget Kang punten.
gaduh dosa naon urang di lembur nu aya hubunganna jeung cai ngagukuk ceurik. Aduh rumasa ayi akang teh keur nyawa sok pedit kana cai tah lebok sia. Malah aya nu aneh Bu, apan kari ka Mekah kudu sehat, da teu sehat mah ku dokter kloter ge moal meunang init. Nah atuh ka karage bus ka batas kota Mekah, lamun teu sara mah karek bus ka Bir Ali. Langsung ngagerebeg linglung ya, leungeun teh ngan kieu we jiga nu ngitung duit. Barang dipapai-papai teh tuh muriding, cenah keur di lemurna sok rajeun ngarenten-rentenkeun. Bilih kalarasan di dieu aya tukang renten, eureun sia teh doraka. Ngabejaan we. Kubatur mah dilemesan, moal sia ku urang mah. Tuh, malah tahun 84 tah inget hajina Haji Akbar aya peristiwa Mina. 84 mah Kang Ibing ngalaman kejadian aneh, ieu hirup keneh jelemana. Tahun 84 mah saya di Mekah, isuk-isuk, berang, sore, peuting, tengah peuting, subuh, pagawean si Ibing nganter awewe anu sasab. Eta haji loba kasih Ibing deui, meuni asa ringsek nganter awewe anu sasab. Malah hiji mangsa mah aya we nu nyasabna teh urang Libanon. Geulis Ibu. Eueuh di Bogor ge. Bener. Wah geus di kebun raya ge teu manggih. Nah jika kebun raya itu teu manggih. Geulis. Main tadi anterkeun ka si Ibing. Masya Allah. Jujur we kajenting di Mekah nganterkeun geulis mah semangat. Imahna teh naik di rumah sakit Ajijiah teh kaluhur kana gunung-gunung batu. Ayeuna mah kakara kapikir Mekah teh panas Bu. Lamun urang leumpang sirah teh ditutupan ku anuk baseuh 10 meter ge geus garing deui. Ieu mah leumpang teu make senal dina gunung-gunung batu. Nepi ka ngahulang tah. Kapanggih saungna teh kemahna ngakuna mah urang Libanon. Begitu beres kapanggih Kang Ibing balikna si Ibing sasab sampai sapeuting Bu. Nepi ka ceurik dina batu tah sisi jalan. Bari ngahulang inget-inget naon kasalahan kuring teh. Nah ari bray teh, Bu, Pak, apan tita tadi ge jiga Korea ge sim kuring teh bintang film. Jujur we lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter awewe geulis. Tah ti harita saya kapok taradek deui nganter awewe anu geus kolot. Aya nu ngoramat tuh da lebar. Ya, keun bae. Da Kang Ibing mah kulantaran kayaknya ngadongeng seutik, kulantaran di dieu nage bodor, nah da manggih wae atuh di ditu ge pika sirieun. Saya mah inget keur salat eta di handapun Jabal Gubes, gelombang kadua datang jelema meni ngajuta meni heurin. Salat teh nepi ka asa ruku ge hese. Tah hareupeun teh urang Arab jangkung gede make jubah bodas, tah tukangeun eta salat. Ruku, sujud, cengkat tina sujud poek. Si horeng hulu abus ka jero jubah. Aduh Gusti, da kacipta orang Arab sampeana totojer merecek manehna teh isi rek ka mana atuh ka dieu. Duh. Tah aya deui pengalaman aneh. Teuing da tingnya tinggi teh ngalaman abi mah. Pertama kali rek init mah di bejaan kade cenah. Ari adat istiadat urang ditu mah urang Mekah jeung urang Indonesia beda. Di ditu mah Bu lamun sepuh cenah diceklan jangot we moal ngambek. Sok di urang mah ceklan jangot kolot. Ditojok ta urang. Tah di ditu mah kitu cenah asa ulah ditepak bujur. Aya di cepangan jangot mah teu naon. Aya sim kuring mah jelema lenger. Dibuktikeun tah. Jam 10-an isuk-isuk lah jam 11 berang. Hareupeun kantor pos deket Masjid Jin. Di ditu aya urang Arab jangkung gede make jubah bodas. Kuring ti dieu kaitukeun. Jangotot teh panjang, cilang-cileung geus sasaha. Wah, cobaan sia nekat deh urang mah. Geus pareup-hareup kerewek we. Assalamualaikum Haji. Ai celenggeng teh, Kang Ibing abdi mah urang Bandung. Waduh era. Nah, siga heureuy tapi nyan intina aqimus shalah, dirikanlah salat. Keurnaon urang mealing muludan ari salat ditinggalkeun? Percuma. Ayeuna mah aneh. Lamun tadi isuk-isuk lebaran,
Apan urang teh sibuk anu mawarantang nu kami toha nu ka ditu nu ka dieu beurangna lebaran repeting tuluy salat subuhna sepi masjid ditaroskeun teh ka Bapak DKM rupina mah cara pekene har aya itu parentahna aqimus sholat dirikanlah salat tapi teu nanaon teu salat ke cara pekeneh mah eueuh salat paingan Rasulullah ngajarkeun ka urang didik salat mah sejak anak umur 7 tahun supaya naon salah satu hikmahnya supaya biasa da sagala ge lamun dididik ti leuletik diajar ti budak insyaallah sampai tua terpatri teu bisa lesot contoh teu kudu jauh tah si ibing lain kiai lain ajengan lain ustad pila kadar ge bodor tapi geuning alhamdulillah hasil didikan kolot lain sombong dididik ti leuletik diajar ti budak tah ku indung ku bapa ku nini ku aki dahar sangu alhamdulillah umur ayeuna geus 60-an tahun daharna kejo keneh lantaran naon didikan kolot sok urang baheula lamun ku indung bapa dididik dahar jukut ti leuletik dinu hajat teh namru we jukut taya contoh didikan kolot nu salah mun aya budak cerik ti peuting wah supaya repeh didik ku indungna hayo jempe ulah cerik peuting tatangga gandingeun eta nu alus mah apan kolot urang masalah ngadidikna budak cerik supaya repeh disingsieunan halik sia jurig tah mimiti sia ngacaprak rek teu ngacaprak kumaha da indungna ge can kungsi neuleuh jurig aya ucing mah disada di luhur kenteng tah ditumpakan jurig geus puguh ucing beger cing ciptakeun ku urang sing tenang arek naon jurig tumpak ucing angkot loba bemo aya ojek ngabegreg beca pabalatak der tumpak ucing apan sidik jurig teu gableg ongkos aya manu Korea koe ngaliwat ku kolot urang mah digebah bait ka Sabrang ka Palembang nah urang Palembang dikorbankeun kumaha mun ceuk urang Palembang kabaranang siang ngagunuk sia jurig didinya rek naon urang mah budak ngaliwat kana batu gede tangkal gede der dididik eta ulah kitu para runtannya nu ngageugeuh di dieu bilih ka sepak bilih ka tajong ieu putu bade ngalangkung tuh nyebutna ge putu lain jalabria naon akibatna tingali we budak di urang umur 10 tahun hayang kahampan kanu poe ke geus teu wani lain kikituan atuh di urang mah jurig digedekeun ai ka masjid hese eukeur mah eukeur dina TV ena teh loba jurig teh dina acara ieu jurig ya Allah si ibing mah wanian kungsi hiji mangsa mah hayang ngetes jam 12 peuting jam 1 peuting di gedong kosong Pak sorangan mah batre we wungkul baiklah kumangke cik urang teh paling kana koran pelawak dia akan jurig sorangan we ka gedong kosong wani jam 1 banian Pak datang sorangan sepi onon tapi bener aya selengseng bau nu teu ngeunah dituturkeun ku simkuring ka mana ya bau jigna terus papai eureun di dinya di baterean bener tai ucing yo kitu deui salat lamun dididik ti leuletik diajar ti budak insyaallah nepi ka kolot matri hese lesot balik ti luar kota jam 4 subuh teu kuat kutunduh dugsek sare karek saparapat jam geus adzan as-salatu khairum minan naum meletet mata da geus biasa coba lamun salat mimitina geus kolot loba gangguan arek salat subuh listrik pareum aliran wah jeung tunuh jeung poek jeung lulungu mun diriweuh cupu capa neangan tasbih mana tasbih teh ka mana ieu tasbih ari gep indung budak mana ieu tasbih ari gep ieu we heula sementara kaberangan atuh padahal meheug mikir kajen poek ge mah nya tasbih gede-gede teuing cicing budak tong milu ceuri ieu mah urusan tasbih ayo salat ini yang utama mah lamun edeuk oge ceuk Kang Ibing sok catet taroskeun kajeun ka Bapak Kiai mana ge
di mana salat beres taraneangan dukun waduk teu percaya komo tukang pelet aing mah teu percaya pisan arek percaya kumaha tukang pelet di deuleu teh pamajikan tukang pelet juga gegetuk dek nanahaon saya kitu mah meeting Indung jung sing salamet alhamdulillah siga heureuy tapi nyaan 62 tahun wallahi can ngajaran diletak jurig teuing pahit meureun tapi saksian tak usararea wani jurig ngaletak demi Allah diletak deui sia sok jurig letak ku sia aing malam Salasa sia diletak ku aing malam Minggu mah jurig geus sareungit da nya tah para juri ka para hadirin nah jadi para juri gitu kemana wae teh tah kitu atuh heug salat anu bener tak ini dasar utama mah as-salatu immadudin salat teh tiangna agama atuh nu teu salat mah sarua wae jeung secara teu langsung ngaruntukeun agama arek naon urang atuh ayeuna muludan rajaban bari jeung tara salat mah salah Salat. Didik sejak kecil, ajar tibu barudak supaya salat. Ini baru yang utama. Yuk mengikuti jejak langkah Rasulullah mah. Hayang minum tapi era, era teh. Kumaha pikeun ngarengkeun ceramah ronyok dina temok. Ya di kolong lega pak tuh alhamdulillah Kang Ibing saya sholat mah rajin keheula dari urang mah tuh bingung lain naon dia ai kakarak sholat lamun mangihkan nyeri diputuskeun ku kabogoh tengah peuting hudang tahajud ngadarek-dek bijil cimata Allahu Akbar Gusti nyeri abdi ku si Eti tah sia menang we Eti anyar cul teh salat deui oh urang teh panbu ari keur aya aduh da eta kabita lamun ngaos dina riwayat eta Sayyidina Abu Bakar Siddiq lamun bade salat ka masjid nemege abdas raraina tos pias pucet keluar karinget pananganna ngadeg-deg ngeleper eta teh unggal bade ka masjid nemega abdas ditaros ku salah sawiya sahabat ya Amirul Mukminin naon margina salira upami bade salat ka masjid nemega abdas tos pias diwaler ku anjeunna nyaraho maneh ayeuna kaula rek ngadep ka saha Allahu Akbar tingkat keimanan yang maha hebat cantang tuh Bapak Ustaz kitu sakitu ayeuna Pak dina perang Badar salah sawios pahlawan Islam ka panah nancep jero dicabut nyeri da make ruruhit nah indah Pak ieu tingkat keimanan zaman baheula kariwaasna ayeuna mah moal aya wah urang mah boro-boro kitu sub ka masjid salat 2 rakaat Allahu Akbar Allah maha besar hanya Allah nu saja nama leutik PBB rapat RT beas pamajikan mitoha babenyit leutik heuling kabeh yang penting satu Allah ayo urang kumaha sok sub ka masjid salat 2 rakaat Allahu Akbar aduh senal poho tapi dah tadi teh katinihan senal hidung nya kamari ge eueuh sabelah mangkali anyar meuli ti Bogor coba lah mau dibawa ke jero ada jeblok bungkus ku plastik tapi dah mau naon sami Allah kamana arisia coba lamun keur mangih ka nyeri keur menang musibah sigana aya bom ngabeledak di gigireun ge moal kadenge piraku atuh urang teh kitu wae makana salat ini yang utama. Alhamdulillah Kang Ibing saya salat mah rajin keheula tong wakaatoh fawailul lil musallin cilaka maranehna nu migawe salat nyaho nu sok salat bisa keneh cilaka komo nu tara mah tiga berusah langsung nu sok salat bisa keneh cilaka anu kumaha alladzina hum an salatihim sahun ialah mereka yang lalai dalam salatnya tabu pak kade bisi urang kasup lalai kasup taledor
Ari nu disebut lalai teh beda jeung poho. Ari poho mah teu nanaon da poho. Urang keur puasa poho nginum henteu batal, teruskeun we da poho. Tapi sanajan teu nanaon, teu dosa, nu disebut poho teh anger bahaya. Geura sok bapa ti dieu angkat ka kebun raya leumpang, poho teu dicalana. Henteu dosa, ngan gila. Jol ngagidi gue. Ditanya ke batur teh duaan wae Pak cenah. Mun mawa budak gitu. Ye, geus keun bae ka mana we ceramah mah. Seuri tapi mikir. Ari nu disebut lalai dina salat antara lain inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sanyana salat nyegah tina pagawean keji dan munkar. Dina hiji riwayat disebutkeun lamun jelema nu sok salat, salatna teu bisa nyegah tinu dilarang ku Allah, bukan bertambah dekat dia kepada Allah, bertambah jauh. Ai salat rajin tapi bertambah jauh kepada Allah. Karena apa? Salat-salat nu dilarang ku agama dilabrak terus. Salat-salat nipu jalan terus. Salat-salat ngabangsat beuki. Salat-salat ngomongkeun batur jelas. Tayo ngomongkeun batur ta, Bu. Kunaon make bu. Di luar negeri mah sok ngomongkeun batur teh ibu-ibu. Di luar negeri mah di urang mah sarua. Bari arisan, bari balanya lamun teu ngomongkeun batur ngadadak jeding. Sagala diomongkeun, tetangga ngabangun imah sa RW nyaho kabeh. Nepi ka nyaho nyicil bahanna. Aya tetangga geulis ku geulisna anyar pindah diomongkeun. Ucu resep ningali ibu teh yang baru pinahnya meni geulis, nya meni siga putri, ngan hanjakalnya tamimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis, ari salakina meni jiga perah bedog. Har Aisyah. Ngadengekeun ceramah Kang Ibing, balik ti dieu tarohan si Ibing diaromongkeun. Ucu ti kadeuketan mah jiga monyet kajon. Lamun urang sok ngomongkeun batur teh kade wailul likulli humazatil lumajah, cilaka setiap orang yang suka mencela dan mengumpat, cilaka. Matak lamun rek ngomongkeun batur ingat ceramah Kang Ibing ditahan we. Aya naon euceu? Geus. Lainna naon bisi kieu. Ayeuna ngadengikeun ceramah, ayeuna unguk-ungukan jiga nu heueuh, balik ti dieu dar ngarobro. Tah kadenge ulah sok ngomongkeun batur nyai doraka. Nya geuning euceu teu meunang nya. Matak dari mulai sekarang ulah ngomongkeun baturnya ceu. Nya ulah ulah jika si ibu itu tuh. Aisyah. Salat mabok selebor jalan terus. Kade eta? Ya mabok selebor kade ya ulah nepi ka asup ta ka Bogor. Ya Allah ya Rabbi, Kang Ibing mah kabisi aya pemuda di dieu nu sok mabok di selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak polisi jeung bapak kiai benten. Bapak kiai mah anak muda, jangan suka mabok, eta teh haram, sumuhun terang. Jual bapak polisi, jangan mabok, itu melanggar hukum. Iya, tahu. Lain kitu ka budak ngora mah sah turut mah jangan koboy. Adi-adi barudak ngora bisa rek mabok, heueuh, jung tah eta ustad. Oh si Ibing manian akajeun, tanggung jawab, bisa rek mabok, jung, cek si Ibing. Asal syaratna hiji tong kapanggih ku jelema. Tah matak lamun rek mabok neangan ulun jelema di imah kosong bawa minumanana kunci sorangan cek si Ibing boleh mabok ulah kapanggih ku jelema. Jelema nginum, awas tong kapanggih ku jelema nginum, memeh nginum tanya heula aing jelema lain. Jelema kapanggih keneh entong. Kumaha lamun kieu asup di imah kosong eusa nginum, memeh nginum tanya aing jelema lain aing mah monyet. Mangga geura marabok monyet. Jelema mah ulah monyet mah bebas rek naon mah tahan monyet. Ya bisa ya barudak ngora nu sok selebor sok mabok entong nginum PLBK entong ngitulah lebar duit arak segala jenever entong lebar. Bisa yang ting mabok di bejaan Kang Ibing ke bubaran tina ceramah ieu praktekeun. Bisa yang mabok mahakan teh kotok. Tong loba ting setengah ember insyaallah mabok. Jabaku polisi mau dina naon?
Mau ditanya goler kunaon ye darti kotok pak ngeus oh nu darti kotok dibui siga heureuy tapi sok pikiran nah urang kabina-bina teuing kade tah kemudian salat neangan rejeki anu teu halal dilabrak terus tak ieu nu kusim kuring rek dititipkeun mah neangan rejeki nu teu halal. Margi Rasulullah pernah mengingatkan sayati zamanun ala nasil la yubalil mar'u ma akhadha minhu aminal halali aminal haram. Menurut Rasulullah bakal datang suatu zaman di mana orang mencari rezeki tidak peduli halal dan haram, yang penting hasil. Moal cirina zaman ayeuna nya Bu. Ayeuna mah waranian tingali berita koran, tingali dina TV, berita bangsat unggal poe aya. Timimiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya. Sigana jelema zaman ayeuna lamun teu maok nyeri awakna teh. Taya dongeng ye, dongeng bangsat. Ieu mah dongeng. Ieu dongeng bangsat. Bangsatna bangsat kalapa. Ari malingna tengah peuting, terekel naik kana tangkal kalapa da sepi. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tangkalna keluar, barang ret ningali bangsat langsung ngambek. "Hei, keur naon maneh?" Eta bangsatna henteu gugup, kalaka ungeuk bari nanyakeun, "Bade tumaros Pak dupi jalan ka langit ka dieu." Nu bogana ngahulang rek ka mana ari sia. Geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal zaman ayeuna ieu kade bawa ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal tah anu disebut suap menyuap, sogok menyogok kade. Ayeuna mah hayang lancar gawe, hayang kapilih jadi anu duit teh. Hayang ieu duit geuning sok aya alah ibing ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu yeuh. Contoh di hiji kantor, geus kantor nama naon lah ngaranna CP Brekbek atau PT Adu Belajar. Si ibing boga jabatan penting. Aya jelema penting mah tanda tanganna mahal. Jol hiji bapak, punten Pak Ibing nyieunkeun ditawis ieu serat. Mana? Kuduna mah beres. Tret. Kumaha cek si ibing? Aduh, nggak bisa cepet-cepet nih. 2 minggu lah. Aduh Pak Ibing da seratna bari dianggo pageto. Oh, mal bisa. Kahiji pegawena lagi sibuk, kedua usum hujan, katilu encan usum duren, kaopat monyet dekok, kalima cucurut monyong di teangan we. Aduh atuh Kang Ibing sing hawatos lain teu hawatos teu bisa. Aduh nyunkeun tulung teu bisa. Tuluy ngaluarkeun amplop, nyunkeun kebijaksanaan Pak. Ieu mah etang-etang kanggo meser monyet. Ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si Ibing? Sebenarnya mah berat tapi tong loba omong we. Lamun saya si Ibing wani sogok menyogok, wajaran Islam diancam ar-rosi wal murtasi finnar, nu nyogok jeung disogok asup sia ka neraka duanana. Hati-hati, cek bahasa Inggris nama be careful. Terang Ibu be careful? Adina bicio? Bicio, bimimin, be careful. Zaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri. Ibing ieu mah lain nyogok, da saya mah teu menta. Di mana sok aya nu disogok menta? Aya anu wani nyarita, sogok abdi sok, sogok, yo cebe ku abi. Ayeuna mah tong bapak-bapak, tah ieu ibu-ibu. Ibu-ibu mah kaum wanita, istri mah lemes perasaanana. Wantun ibu nyarita kitu ke bapak budak. Sogok sok. Ya sogok sua. Belum lagi kulullah min nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari rezeki yang haram, api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya. Lamun urang dari rezeki nu haram, maling, nipu, korupsi, suap menyuap, jadi daging bagian neraka jahanam. Kumaha lamun kadar ku anak urang? Ieu nu ngeri mah. Bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak? Tega ngagabruskeun barudak. Rek kumaha urang jadi budak, boga budak soleh dari para banana ku rezeki nu salah. Ibu hoyong gaduh putra soleh. Ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain. Sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh, urang lieur nepikeun talatah. Jang soleh, bejakeun ka uas soleh. Isuk di daguan di imah mang soleh jeung aki soleh. Kade si soleh jeung si soleh sampeur. Ceuk nu dititah teh hidup soleh cenah bener.
tuh nah iya tak enak bagian akhir ceramah geus tong panjang teuing ieu seueur sepuh nu ningalian erloji ke sekedap deui Pak kagok bagaimana caranya supaya orang ulah tiga berus neangan rezeki nu teu halal di zaman yang begini mah geus lah sing palalin tersyukuran we tasakur bi nikmah waskuruli wala takfurun mangka salukur ulah kufur nikmat la in syakartum la ajidannakum kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan wala in kafartum tapi kalau kufur nikmat inna azabillah syadid azab dari Allah tu berat orang mau kuat salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur paribasa Sunda tunggul kasempurna ya ingat wae aing ka imah mitoha teh aduh Gusti kumaha itu teh bubuh jadi ingat kasempur soalnya dia teh nyimpang aduh Gusti tunggul kajukut tangah kasarapan hartina hirup mantong ningali wae kaluhur bandingkeun ka handap da melihat ke atas terus malain syukur hawa nafsu ngabanding-bandingna kaluhur batur mah imahna gedong gede saya mah jeung heureun jeung bilik tong ningali kaluhur tingali ka handap berapa banyak orang nu can boga imah anu rumah tangga anakna 5 genep masih keneh caricing di perumahan mitoha tinggal ngadaguan diusir batur mah gaji sebulan bisa meuli motor tingali ka handap berapa banyak sarjana ge yang nganggur anu can digawe apa teu bersyukur khusus keur ibu-ibu kaum wanita karena pengaruh wanita mah gede Juyina linnasi hubus syahawati minnan nisa'i dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat para wanita tuh ibu matak lamun caroge lamun salaki ngareret ningali nu geulis entong sok ngambek malah mah kudu bersyukur alhamdulillah nuhun Gusti geuning salaki abdi teh normal keneh tah ketibatan ke salaki hayo we ngareretan mebikang berat menang ningali nu geulis menang sakali eta dari Allah 2-3 kali jangan dari setan sakali we aduh gelis Allahu Akbar geus tanu kadua anu teu meunang di mana imahna nya eta wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain pas salaki batur mah meulikeun kongkorong bae sakali bapak salaki batur mah imahna geus dilotengkeun pas salaki batur mah geus ganti mobil bapak salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri pas salaki batur mah tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun aya ibu nu wantu nyarios tu bapak salaki batur mah kawin deui mau nyari bapaknya ngeunaheun paling ngecek bapak teh sebenarnya mah embung mah tapi ya terpaksa lah atawa lamun aya salaki batur maot kunaon tara dibandingkeun aya ibu nu wantu nyarios kacaroge tu bapak salaki batur mah maot manya bapak mah hirup keneh nah ari sia ya ulah ngabanding-banding jelema masih lisangka wungkul si A nyangka B, B nyangka C, C nyangka D jeung saterusna hese dari sini sangka mah Kang Ibing boga babaturan di Bandung ngorak keneh paling kolot ke umurna 45 tahun tapi beunghar napa Masya Allah tanah ratusan hektar teh lain bohong pabrikna we di Jawa Barat aya sampai ke Sumatera Lampung, Padang, Palembang, Medan beunghar mobil anyar ngajajar villa di ditu di dieu lamun gering diopnameuna luar negeri Jepang, Australia mentak pasapangi Kang Ibing nanyakeun ngeunah sia mah jadi jelema beunghar euy gering ge ka Jepang apa jawabnya alah Kang Ibing saya mah di Jepang di rumah sakit tingali ku dokter saya mah ngarokok geus dilarang kopi geus teu meunang uyah dikurangan daging nu gaji-gaji dilarang anu haseum teu meunang anu pahit dilarang anu amis dikurangan ngahuleung nah keur loba duit segala teu meunang mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang kerupuk oncom tempe asin senal jojodok taraje hakan kabeh heuh taraje teh ibu jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna urang mah 4 sehat 5 seubeuh coba nu beunghar mah makan pagi roti makan siang daging makan malam susu anjeun da loba duit pan urang mah isuk-isuk angun kacang engke beurang aya keneh angun kacang deui nanti malam masih ada angun kacang juga isukna saatkeun nepi ka hideung angun kacang deui encan jiga leutak mah hakan we terus
jelema beunghar mah eta bubuahan ge meni lengkep geuning aya apel aya anggur pan urang mah limus digorogot jeding-jeding kana bibir. Ye Allah mah maha adil, mata kurang kudu bersyukur ge ulah boro-boro rezeki eta panyakit teh geus meunang ngatur. Jelema beunghar loba duit percaya henteu panyakit nangtang duit jantung liver kanker sakali ka dokter ratusan ribu jutaan. Jelema leutik pangasilan seeutik eta panyakitna irit bisu romeheun paling berat hapur aya di dieu nu geus ngajual imah gara-gara romeheun. Eueuh ka dokter ge tara rek naon ka era-era sok ibu lamun ka dokter ditaros ku dokter kumaha malan. Sakit apa bu? Ini merarome. Naon romeheun bahasa Indonesia na? Paling ngecek dokter, oh merarome mah gampang, menggusruk. Nanti juga menyager. Oh naon kemana di mana ya kayak ngebahas romeheun? Taena penyakit hapur. Penyakit hapur pan ubarna ge gampang digosok ge kulaja cager. Henteu cager antep sina belang. Paling eta tangan nu nanya, pantos lami jantan meong tutul leus urang teh sieun-sieun teuing. Ya Allah yang maha mengatur rezeki. Rezeki mah ulah sieun bu, ulah sieun rezeki mah. Masya Allah Kang Ibing mah ngahuleng lamun ningali di Sumedang ka Bandung jam 10 peuting eta nu dagang abi di rodaan disurung lempang ka Bandung sabaraha puluh leunyeur sih centang tupayu kabeh sok tingali nu dagang coet. Ibu itu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu. Tapi tukang coet anakna hirup. Bari jeung coetna paling di tukang 2 dihareup 2. Da moal 5 juta hijina coet. Encar dagang taraje sok digigiwing. Malah simkuring mah di daerah Bandung simkuring aya babaturan simkuring hirupna dapat ngajualan tai doma. Nya ti unggal kanang dikerukan dicanakan sakarung 2 karung terus dikana kol buntungkeun ditarik ka lembang dipake pupuk engkol saminggu 2 kali 3 kali eta tina gara-gara tai doma ungkul pan jadi beunghar bu pan terkena juragan waduk. Aya juragan waduk tengenah tungtung. Ya makanya lamun orang hayang bersyukur mah hirup dan telebak kasieun geuning ieu bisa susurian mun aya wartawan luar negeri mau percaya mah nya nu maneh teh babara katakan kieu da lamun isuk aya pengumuman resmi Ibing beas geus 500.000 sakilo teu kudu sieun asal tukang beca we sakali narik 2 miliar ngan jauh ti Medan ke Bogor. Ti Bogor ke Medan wah balik ti Medan teh ceker tinggal sajengkal. Tukang becana teh nyamun samaruk Medan deket ca 2 miliar iya cenah mangkaning mawa lomari. Karek samot Karawang ge paes tuh sok urang gerangan engke euih tina pangaosan ieu ngarareunteung ningali beungeut sorangan dina kaca timbul syukur nuhun Gusti rarai abdi teh sakieu endahna ieu soca disimpen duanana di dieu pas pisan daek ibu diberi gaji 100 juta sapoe tapi panon dina curug memang nu maningeunna kana lian kunci tapi nyonya samal ribu lain lewat nya da Kang Ibing mah embung tah gaji mana Ibing 1 miliar semenit tapi liang irung ngarep palukur daek kumaha rek nyingsing misalnya lamun hujan ngaberek-bek kudu nyeun kenteng dina tarang lieu